Geus pun cengis deui geuning tanda cinta teh, tanda cinta anu tara bisa dibobodo tea. Jerawat. Mani beureum kieu. Pencet kitu. Ah, sieun peurih, antep wae. Asa ngagokan deui. Tapi ke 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 asa jadi nyeri. Ah, urang ingetkeun nepi ka asakna jiga cinta kuring nu ayeuna keur mimiti ngacambah. Kaluar tina kulumutna ngudak cahaya anu sumorot ti soca anjeun. Akang, muah. Eh nya, bener jadi panyari geuning. Panyari kana beungeut kuring anu cek batur mah ngalah ka indung. Saur bapa mah irung jeung halis kuring teh nyeplos pisan panyambung sareng kening mamah. Ari dago ngalah ka enin, nini kuring. Naon deui nu jiga mamah teh nya? Oh, nya biwir jeung buuk jiga kembar cenah kuring jeung mamah teh. Tah, palebah awak jigana ngalah ka bapa. Malah lebah leumpang mah cekih pisan, pada-pada ngagarebray. Saur Mang Omen mah kuring teh fotokopian bapa. Ari bapa nya ti saha deui, ari lain fotokopian tina bapana deui mah nya ti aki kuring. Cenah eta oge, da kuring mah teu kungsi tepang, anjeunna kabujeng ngantunkeun. Mugi ditampi iman Islamna. Amin. Diasi ku Gusti Nu Maha Suci. Euleuh-euleuh, eta saha nu kaluar tina kalangkang beungeut kuring? Walah beuki ngalobaan. Ambuing. Oh, berarti ayeuna mah kaharti nya dina diri kuring aya mamah, aya bapa, aya aki, aya enin, aya uyut, aya bao, aya karuhun. Nya nya nya. Walungan cinta nu ngembat panjang deui panjang pisan ngaliwatan abad-abad kahirupan eta walungan teh ngocor ti Rama Adam jeung Ibu Hawa. Terus ka karuhun, ka nini aki, ka indung bapa, terus ngamuara dina diri kuring. Nya, aya cinta aranjeun dina diri kuring teh. Nya nya, muhun, insya Allah. Kanyaah kadeudeuh aranjeun baris dipiara ku kuring, walungan cinta aranjeun anu ngamuara dina diri kuring. Moal dikotoran, moal digegeuleuh, mugi Gusti ngaping ngajaring ka diri abdi. Ayeuna hate kuring keur meujeuhna bungah. Cinta mekar dina dada bareng jerawat anu melentung dina ieu pipi. Bae geura ngaran dakah, terus kembangan, terus buahan. Eta walungan cinta nu ngamuara dina diri kuring, keun sina ngalir terus-terus ka anak, incu, buyut, bao, terus nepi ka turunan nu pangjauhna. Pancen kuring bajoang sakuat tanaga sangkan eta kasucian wangan cinta teh ngamalir nepi ka samudra rahmat Pangeran. Insya Allah. Ieu jerawat beuki asak, ieu hate beuki nyautan. Akang, ari akang aya di mana?